aya babaturan cenah isa laki urang mah meulieun we helm beb cenah helm nanti tapi murah cenah 400.000 cenah jeung ieu sapatu jeung adventure oge murah cenah ngan 3,5 cenah 350.000 beb nya 350.000 ditempo ku aing teh ngajero hati aing teh anjing eta mah helm eta mah Onil mah moal mungkin anjing 400.000 dinusakeun lagi sia we jero hata aing teh katipu teh apal harga helmnya terus sapatu da teh nu ngaku 350.000 teh ditempo teh naon Alpin Star teh 7 anjing si goblok meureunannya meh teh meh api-api teh ngaganggu duit batu duit dapurnya jadi ngakuna si sapatu jeung helm teh ditotalkeun kan 750.000 goblok padahal meuleuy 7,5 juta ditempo ku aing teh rata-rata bapak-bapak kitu harga helm sabaraha, harga sepatu sabaraha, harga pokoknya jangan motoran sabaraha ka pamajikan mah ngakuna super low nya meh teu dicarekan padahal harga nama jutaan anjing komo nu boga merek itu